Ongko rutinitas amalna teh cenah biasa lahiriah katingali, tapi di mana di meni aya. Malihanan pangaresa apa kantos sasangem, mantena kantos angkat ngadeuheus Mah Mansur Ciserang Paleret. Cumping kadinya duka dites kuburan kumah teh diantep heula duka sabaraha lami tah. Lami ti lami ngagabruk, manggajah urang teh cenah nya beak daratan, beak lautan nutur-nutur Mang Rene teh. Pala putra termasuk apa kaget. Nah cenah mama bojong nutur-nutur amarene beak daratan beak lautan daratara kalengitan masih gigit. Salawat kajungjunan ieu teh kaunggulan. Lumpat teh kareasa apa? Kalaresan apa teh? Neme mulih aya kapriyogian teu acana tepan magrib. Aya naon jang? Dedak-dedak we abdi teh ngadongeng. Begitu anjeunna ngadongeng ceuk ukuran itungan mah aya ari 2 jam mah Kang. Aya 2 jam basa abdi kadinya teh setengah 7 can salat magrib. Anjeunna ngadongeng aya 2 jam nah aya retek kana jam masih kene jauh ka isah teh Kang. Paingan, paingan, paingan begitulah karamat wali. Tah, salami cenah pangaresa mama ayang di Mekah. Pi 40 dintenan deui bade mulih ka rahmatullah. Mama eyang sabadana tepan duha anjeunna teh miwarang di paras, ceng pangnyukurankeun emak sareng. Teras di paras. Salamnya di paras mantena mayun ngetan. Pandangan nu katuhu dikitukeun kana panon poe. Aye sengem anjeunna teh 40 poe deui ceng emak teh cenah ieu teh hirup teh. Inung ilaing moal kasampak. Oh geuning kararitu. Naon maksudna dikieukeun kareasa apa kantos ngadawuhkeun? Salah sawios ayeuna etika, salah sawios adab-adaban, salah sawios kasopanan jarah teh cenah alusna nyaritakeun satorop sakeceret tina manakib anu dijarahan. Sebagian tadi parantos diuningakeun ku kareasa apa. Tah ieu teh kitu nya eceuk jadi agenda urang sararea dina tiap-tiap awal hapit sok aya jarah di dieu teh. Disebutna teh haol, jadi tepung gelang sataun. Anu waktos mulihna ka rahmatullah mah wartosna kaping 2 hapit ari ayeuna karek tanggal 1 kitu. Atuh anak kitu mah can nepi meureun nya Kang. Tadi dia aya 2 versi Kang. Dawuhan mama ajengan Sayuti sanggemna teh nyaeta nu cikal teh tadi. Anjeunna nuju ngabahas istilah haol. Jadi ari haol mah tepung gelang daripada kurang kajeun leuwih sanggemna teh. Daripada kurang kajeun leuwih sanggemna teh. Anjeunna lain hartina ayeuna teu meunang ngaheulakeun ngirim kulhu. Ngan anjeunna nuju ngaistilahkeun naon nu disebutkeun haol. Atau kapeng-kapeng anu salah paham masyarakat da ku sabab can nepi kana waktuna tong wakana tus tong waka haol. Sumping ayeuna versi pendapat mama ajengan Uking Cimini. Jadi lamun rek nyeun isan ka mayit haol taunan daripada leuwih kajian kurang sanggemna teh. Naon sababna can usum datang bistel geus aya nu nganteuran piraku teu atoh tah. Tah ieu kitu lah janten teu kedah panatik istilah ieu teh diheulakeun ieu teh dipanerikeun intina anu parantos dibahas ku pangaresa apa tadi. Janten ieu teh haol teh kulan. Aya deui nu nyebatna teh ieu teh silaturahmi, forum silaturahmi. Anu alhamdulillah karaos kauninga ku sadayana ku ayana gok sareng tatangga sareng baraya bahkan tepang sareng para kesepuhan mugi we atuh ieu teh kalebetkeun majelis silaturahmi teh. Oke aya deui istilah geuning Kang di mana aya ruang riung jiga kiok komo ayana masih keneh sok sanajan ceuk ukuran tumis mah tos rada haseum ieu teh lebaran teh. Jadi disebutna teh ieu teh aya istilah kepengker mah halal bihalal Kang. Sok ngadangu akang istilah halal bihalal. Nah, eca sok ngadangu istilah halal bihalal. Eta teh geus dipake ku ajengan ku santri teh. Begitu diasongkeun teh ari lapadna ieu teh lapad Arab, halalun nya. Bihalal, bihalalin gitu. Ngan begitu diasongkeun kana jurumiah teu nyalenro ieu teh Kang. Nu kajadi naon ieu tarkibna halal bihalal. Airek di jabaran, di eran, di tartiban, halalun bihalalin, temanying karena kailani jeng jurumiah itu. Matak ayah nama diwakop gane halal bihalal.
Ayeuna teh saeureupeun guru cenah eta teh baheula anu mencetuskeun kana istilah halal bihalal teh Bung Karno. Dipake we di urang ngeuna halal bihalal. Sugane aya hubunganna jeung lebaran. Ai lebaran teh cenah lubaran sur kersa teh mah nyaeta silih lubarkeun silih hampura. Abdi pribadi termasuk kula wargi urang umumna urang sadayana urang silih lubarkeun silih hapunten tina sagala rupi kalepatan-kalepatan nu patula patali jeung papada jalmi. Oke, ruang riung jiga kieu teh sok aya deui geuning disebutna teh jarah masal. Ai jarah maneme parantos dibahas ku pangresa apahit. Ari masal teh babarengan kitu deh. Berjamaah gitu masalah teh babarengan. Jadi jarah babarengan gitu. Jarah babarengan malahanan tos sababara taun diagendakeun, dipasilitasi bahkan name ku pengatur waktu penata acara mantena terbuka memfasilitasi pilih gaduh pamaksa dan pamaksadan nu bisa digabungkeun kana ieu acara silakan. Termasuk dina danget ieu eceu akang. Ieu teh jabati jarah masal teh satadina mah rek kawin masal. Ngan karek aya hiji anggotana eta kitu. Lah iya, nya eta masih kena sewa putu anu dihaolan. Ieu teh putuna Mah Haji Nok. Putuna Mama Sayuti. Janten sewa putu anu dihaolan. Ti jihad ramana nya eta putuna Eyang Cimini ieu teh kitu. Ayeuna insyaallah bade diakadan. Ari calon pamajikanana ieu teh abdi mah meureun buyut gigir. Buyut gigir kita. Jadi buyutna pun lanceuk Ci Haji Ayung ieu teh. Nu bade diakadan ayeuna teh insyaallah. Bahkan pilih sepuh wargi sadayana nu tadi teh ya, pilih hoyong ngagabung diakadan sakantenan tiasa lah. Melihanan 4 tahun ke belakang geuning saur kareusa, kemah lain jarah masal hungkul, urang nyandung masal. Ari dina forum umum masyuri si Oce teh nya datang ka kamar mah raca salaki teh. Tak kitu Oce teh. Insyaallah. Bahkan salah sawieu sawu putu anu dihaolan dina denget ieu bade diparasan. Nya eta putrana jang Ustad Arul tah. Cirnagali putrana Mang Cep Didin. Mang Cep Didin teh upami ninggal tina sajalur nasab di Mama Eyang, nya eta putrana Ma Iyam. Ma Iyam teh putra Mama Eyang rayina pangresapa. Eta bade diparasan. Termasuk nu bade diparasan dina deunget ieu teh nya eta urang Cibidi. Putrana Ecep. Ari Ecep teh putrana Bi'ah. Ari Bi'ah teh putrana Nehnah. Nehnah putrana Mama Eyang. Putrana ayeuna putrana oge Apa Lim, ulama besar mantu Mama Eyang anu ti Garut anjeunna. Jantan anu dihijikan sakantenan sareng hawal dina denget ieu, sareng jarah masal dina denget ieu, nyaeta pertikahan sewe putu Mama Eyang ka sewe putu na keneh, termasuk ayeuna marasan sewe putu na keneh. Kumargi sakitu sepuh wargi sadayana dina denget ieu teu aya atas nami pangenten kitu. Abdi meureun salaku ayeuna kula warga besar Bojong di dieu. Anu satadina mah sugan teh moal kieu ieu teh acara teh. Namung da begitulah ai pribumi mah satekah polah meureun boga kewajiban ngahormat ka para tatamu, mung sakadar ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika pingahan. Anu saleresna pisan mah ieu teh sanes porsi abdi. Teu larap, teu layak kitu kan. Seueur para kasepuhan terutama ti sewe putu Mama Eyang anu memang langkung larap kanggo ngiring jabung tumalapung dina deunget ieu. Mujeng-mujeng saluhureun dalah sahanapun ge kulan dalah sahanapun ge tak tadi pantas ku pangresa apa diuningakeun mantena nembongkeun katawadoan bijil tina ati sanubari katawadoan sing horeng ilmu mah eceu geuning teu sahanapun teu saluhureun teu lanceuk teu adi teu emang teu alo tah aya putrana kaleresan pangresa Mang Ajengan Deden putrana kareusa Aang ti Cijerah. Kareusa Aang Cijerah kantos ngadawuhkeun kieu sangemna. Al ilmu bil kasab la bin nasab. Jadi ilmu mah ku katekunan lain ku turunan. Ilmu ku katekunan lain ku turunan. Aya sate ayeuna Teng Manuk Teng anak Merak ku kunjungan. Naon sababna anak Merak mantak ku kunjungan?
sebab kolotna we ku kunjungan. Tapi lamun ayeuna kolotna ulama, kolotna wali, begitu kahanap teh nya aya nu ku kunjungan, aya nu henteu jeung. Al ilmu bil kasab la bin nasab. Ilmu ku katekunan lain ku turunan. Abdi teu layak sareng pisan. Matak pantes salah sawios manakibna mama eyang wartosna nu populer di Palaputra termasuk Putu bahkan anu ngalaman. Geus puguh tina jihad ilmu. Wartosna anjeunna teh sakokoh sapasantren sareng ama Cibabat sareng ama Cibaduyut. Tapi begitu ayeuna usum rotinan mah Cibabat jeung Cibaduyut, ngagesor we ngaos tapi kasur kerasa apa mah. Palaputra nyana kitab ama Cibaduyut nuju sasengem dicanak kitab putra teh kadieukeun ha cenah urang absahan ku kami. Ngahapsahan kitab payuneun rerencangan naon ieu mah nyaritakeun kawajiban jeung nyontohan kana janten putra. Melihanan cek sebagian putuna anjeunna liren ngaos teh 14 dinten waktos bari pupus. Satungtung tiasa mah ka Cibabat ka Cibaduyut terus nginter. Ngan kumargi kadianakan repot 14 dinten bade pupus nyakwe tetiasa lahiriyah ayo gitu mah lelem utanana ujang-ujang kacibabat kacibaduyut ari wali madaras jelek teha nah, gitu. Ari amal-amalanana tangtos sering ngadangu di pangresa apa di pala putra di pala putuna anu ngalaman mah kantenan nu tadi teha rutinitasna jam 12 ayeuna gugah dugi ka mana dugi ka jam 8 jam 9 reng seduha tos kitu nyanak pacul nyanak koret nyanak arit naon kucrak kecruk di kebun di balong salah sawios ayeuna kagiatanana teh nyaeta ngabalong ajeuna dipayun saur pangresa abuya ti simpang jadi para wali sok gaduh cecoan sengemna teh salah sawios cecoan mama eyang teh hiji ucing cenah kadua lauk sengemna teh. Mata kening sering dibahas salah sawios karamata nepi ka nuturkeun eta lauk kana paimaran saking tah tadugi ka jam 11 rengse jam 11 teras ngebak netepan lohor teras ngan aya anehna Kang saur Palaputra ongkoh jarang kaleungitan cenah mama teh unggal dinten teh jam 12 gugah jam 9 kaluar sabada duha aya wae sadidinten ngan kaditu kadieu aya nu tadi teh. Kaditu kadieu aya nu tadi teh malihanan waktos pupusna harita Palaputu putu anu langsung ngalaman hiji waktos macana bada lohor keur meujeuna panas menterang-mentering aya sebagian putuna nu dipiwarang mama eyang nganterkeun beas ka Cibabat salah sawiosna nyaeta Mang Cep teh putra rayi mama nikah ka putu mama anu gaduh kabeh dieunakeun tah nyaeta Mang Oni. Di piwarang ari anjeuna tarekatna sapertos anu ngukutna rayi mama eyang aki-ikin. Jadi sok ngelutruk gitu, bari ngagugu. Cing atuh mah keur panas kieu make jeung kudu mawa beas ka. Hayah we cenah diolo. Teras yang maksakeun. Ceuk anjeunanana atuh mah ngawe jam 1 kudu leumpang nanggung beas ka Cibabat tengah poe. Wah, jajan channel ge geus sabaraha kali macanah. Istirahat mah sabaraha kali ngan datang ka Cibabat eta detik can ngeser matak jol we geuningannya anu sok macakeun kana karamat wali mah begitu gok teh ka jantenan Isra Mi'raj lain teu ngagungkeun lain teu hormat da geus aya kaumaha nabi wali ge di mana teu percaya kana karamat wali wa asbitan lil auliyal karamah paman nafaha panbudan karamah engke hariwang sieun teu percaya kana mujizat nabi. Tah salah sawios ayeuna metode para kasepuhan di urang sok ngagede-gede macakeun karamat wali. Lain rek kabita nyaritakeun teuteurakna ku bedog. Lain ayeuna rek nyaritakeun supaya jelema kabita bisa ngepung. Ayeuna supaya jelema supaya bisa nurus bumi. Ngan supaya aya mantep geuningan ari jalmi nu geus dipikadeudeuh mah ku Allah Taala kitu. Kungtu samahu jeung sajabina teh. Tah cenah kitu. Ongkoh rutinitas amalna teh cenah biasa lahiriah katingali tapi di mana di meni aya. Malihanan pangaresa apa kantos sasangem mantena kantos angkat ngadeuheus Mah Mansur Ciserang Paleret. Cumping kadinya duka dites kuburan kumah teh diantep heula duka sabaraha lami tah. Lami ti lami ngagabruk Mang Gajah urang teh cenah nya
beak daratan, beak lautan, nutur-nutur Mang Rene teh. Pala putra termasuk apa kaget. Nah, cenah mama bojong nutur-nutur sama Rene beak daratan, beak lautan, daratara kalengitan masih gigit. Ya begitulah wali. Begitulah wali. Matak saur karesa sering diuningakeun, namanya ku pangresa apa diuningakeun, ari sakuduna mah urang teh kitu, ngan lamun urang teu bisa kitu, rek kumaha deui atuh lintang ti muntang kanu kitu, mahabah kanu kitu, nu diharepkeun sugan kakelek kasangkeh karau ka pangku teh. Janten tiwit ilmuna tos teu kacarioskeun deui. Tiwit ayeuna amana tos kasaksian ku para putra-putuna, termasuk ayeuna akhlak talajak mantenna. 2 tahun kebelakang ku kersa gading harita didongengkeun salasawios mankobahna naon akhlak anjeunna teh ahsin liman asa ilaika kama ahsanta liman ahsana ilaika. Jadi sok ngadamel sae kanu awon kitu lah. Pangaresa apa asa 2 mingguan deui kirang abdi kaditu di bumi Nabi Haji Neng. Kersa apa asa sanggem kieu sing bisa nyieun alus kanu goreng sanggeunna kitu. Harita dibahas ku keresaan dina Senenan. Ah, ternyata tong boroning nyieun alus kanu goreng, nu puguh mah nyieun goreng kanu alus ye. Abdi ge arina pidato mah kitu, kudu nyieun alus kanu goreng, batur ngajebian ajak seuri. Ya mah begitu ayeuna maleman takbir PHS boga genep abdi teh. Nu fitrah metet tiga, duit loba kurunyung we akang teh, hoyong kaanggo cenah Mang Haji. Mere samping cap gajah anu heuras teh. Rajeun barang bere anu gote kieunya. Batur mah geus petekal petekil hayang nyeun kaalusan nu asih dipulang sengit. Tah para ulama, para wali mah lain kitu Kang. Batur ngajebian diajak seuri. Sabab atuh kumaha neraskeun jejak langkah karuhuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Janten tiwit ilmu termasuk amal, termasuk akhlak talajak, ieu ulama, ieu waliullah, ieu mama ayang nu dihaolan teh kasaksian langsung ku para putrana, ku para putuna, ku margi sakitu. Moga-moga ieu gempangan anu dilaksanakeun ku urang saupami teh mah urang teh da berharap, berharap roja pisan hayang kalebetkeun kana gempangan sae, moga-moga sing sae hakikatna mungguh Allah Ta'ala. Bila mana parantes diangkana saya ku Allah ece tong hariwang, tong salempang, insya Allah sekecil apapun pengorbanan baik itu harta, bana, tanaga, emutan, jiwa raga, urang berharap muga-muga sing janten amal soleh urang sadayana. Kantos kakuping bahkan seringan tepati katalar anu janten sponsor utama dina jarah masal nyeta alwarhum pangresa Mang Ajengan Sahlan. Teu nyaritakeun si babat hungkul anjeunna mah. Teu nyaritakeun si di mana we anu rek ngayakeun acara waliullah. Di mana abdi bade muludan haulpun bapa anjeunna mah mawaan batur ka dieu. Jang tah aya nu mere beas kiluan muludan. Jang tah aya nu mere duit miluan haul. Anjeunna sengaja, masya Allah, nepi ka duit sorangan dikaluarkeun. Anjeunna sering ngadawuhkeun dina acara-acara sapertos kieu. Dawuhan jungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahajalma anu ngahadiran haol ulama gitulah. Sahajalma anu ngahadiran haol wali. Sahajalma anu ngilu gulang-gulung andil kana peringatan seorang wali. Dawuh Rasul wajabat lahu syafaati. Eta jalma aya dina bawah syafaatna jungjunan alam Rasulullah sallallahu. Moga-moga urang kalebetkeun kadinya. Teu geuning tadi lamun ninggalkeun caturanga urang abdi pribadi teu aya caturanga keur kasalamet. Bahkan wasyafa'atuhu lain sakadar rasul, ieu wali, ieu ulama anu dihaolan teh dibere kewenangan ku Allah Ta'ala senanulungan ka jalma nu ngilu hadir haol eta anjeunna. Moga-moga sagala rupi anu diandilkeun partisipasi sepuh wargi sadayana hartana, bandana, tanagana da moal hadir eceu lamun dina hatena ayeuna teu nyurungkuy. Da jalmi mah kumaha hatenya ceu, kumaha mamanahan, di mana hate keur purun eceu mising nu hese ge diakalan. Tapi di mana hate teu purun nu babarigi diekolan. Tok tinggal eceu di mana bubar tina pangajian,
gebret hujan. Nah, ada teu kahalangan ku hujan, nepi ka kitab dipake payung. Diekolan we, da geus karupa, diakalan, diakalan. Kajian jibruk atuh da cenah pun bojong ngantosan, atuh da cenah aya acara anu belaan jibruk. Tapi di mana hate teu purun anu babari ge diekolan. Nah, eceuk kamari teu ngaji, sumun atuh da hujan gitu. Tak ieu teh sepuh wargi sadayana. Belaan ayeuna usum lockdown gitu-gitu. Belaan usum PSBB ngan karek ngadampal kana new normal teh kulit teh. Ieu teh nya hoream, nya panas, nya lebar, nya kitu nya kieu apalagi ieu pribumi sieun katempuhan gitu. Tapi dumaseur nyurungkuy tina ati sanubari nya weh kersa ngayakeun acara nu jiga. Muga-muga ieu teh sing mangrupikeun amal soleh urang sadayana. Oke, sakantenan. Maut nyere, manggih jalan komomentas, mopok manggih gorowong. Urang sakantenan, tegening tadi ku pangersa apa ahir ge, gulang-gulung sapertos kieu teh sababaraha tahap. Aya nu sipatna aya nama ahli kubur umum, aya anu khususnya eta para wali para ulama. Da nya napisan mah urang teu nekadkeun abdi teu nekadkeun bahwa mama perlu kukulhu abdi keur abdi ge dukating rek kadahar, kulhu abdi dukating moal, komo dikirimkeun ka ulama. Ngan atuh naon nyata butuh teh. Ieu acara teh urang sakantenan jeung tawasul, urang jeung cukang lantaran, mugia sing ngandung hikmah wasilah sagala rupi kaperyogian urang. Urusan pribadi, urusan umum, urusan dunia, urusan akhirat, sadayana sing aya dina pang ijabah Allah Subhanahu wa taala. Sakitu ti abdi anu tiasa didugikeun ka sadayana, hapunten anu kasuhun saageung-ageungna, kanggo teknis salajengna nyangakeun ka para kasepuhan engke diatur ku protokol dina ieu acara jarah oge akad nikah marasan nyangakeun teu langkung para kasepuhan. Hadani Allah wa iyyakum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.